Iya, anak muda nu 10 ternyata kahebatan hatena cinta ka Gusti Allah, aya ma'rifatullah di jero hatena. Jadi kolot. Dirupakeun ku Gusti Allah jadi kolot. Sanajan kuwari ge nu sabenerna mah anak muda di jerona aya ma'rifatan ngan teu dibuktikeun kolot bae ku Gusti Allah, kolot eta teh sebenarnya. Mentak sewaktu-waktu kos aki-aki eta budak. Sewaktu-waktu mah ngora, sewaktu-waktu mah kos budak. Eta teh jelema lain sambarangan lamun aya jelema kos kitu. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allah ka Gusti Allah negor ka Kangjeng Nabi Musa. Musa aing apal kana renungan anjeun sebagai hamba aing kakasih aing. Renungan anjeun teh ku aing diperhatikeun Musa, ku ari mah ku maneh disurtil bae tina kaum ratusan ribu manusia anu nyembah Nabi Luka aing teh sakabehna Musa. Coba teangan saloba 70 nu teu nyembah. Coba teangan ku Kangjeng Nabi Musa teh dulur kamari keur waktu aya Musa Samiri mawa anak sapi anu menang ngamodip tidak perhiasan kaum Kipti haju di sararembah. Coba je Kangjeng Nabi Musa nu teu milu nyembah aya sabaraha coba. Kangjeng Nabi Musa ngasruk ternyata bener aya 70 urang. Masya Allah. Tina 500.000 manusia 70 nu teu nyembah. 500.000 manusia 70. Sabaraha persen coba? Sabaraha persen? Ya Allah ya Rabbi. Kumpulkan coba nu 70 coba ka dieu kabeh kumpul kabeh nu 70. Kakarak aya 60. 10 deui cek Gusti Allah. Teangan. Begitu diteangan anak muda. 10 masih pemuda keneh, Masya Allah. Umuran bangsa 17-18 tahun anak muda. Anu teu milu nyembah ka anak sapi ane kapedek 10 kade cek kade anak muda Masya Allah ya 10. Sore ku Kangjeng Nabi Musa nu 70 dikumpulkeun pemuda kunaon tuh ketika ku Kangjeng Nabi Musa kaistimewaan ieu kaistimewaan ketika ku Kangjeng Nabi Musa dek di beat dek dibawa munajat aneh eta nu 70 isuk-isuk jadi kolot kabeh. Kolot nu tadina mah kakarake kumisna bulu jarum. Janggot bulu jarum. Budak kuari mah teh nyaho bulu jarum. Ya teh nyaho ka manukan. Baheula mah urang ngapan osok asal aya manuk mamawa batuh. Kut. Aju cek nu kadua pen. Anjur kata aing dulu aing mantas aing boncit kitu kan baheurang budak kuari mah teh nyaho kuari mah meuli bae manuk boga duit teu boga duit maling taron ajawan gula mah aja kajawan jasa jujurna aju kurang di deuleu manuk di mana coba nyayangna oh di tangkal anu sana bisa naik coba naik ke 5 poe naik oh kemarin geus endogan sabaraha endogna kakarak aya 2 ke saminggu deui oh geus endogan sabaraha endogna aya 5 oh kuari keur dikereman tuh baheula mah mun aya 5an sering hiji lamun aya 5 kebeneran ieu teh ngan tiluan engke 2 nu hiji saurang babari baheula mah terus dikereman di daun tongan haju dicirian ditangkalna tak bae make asal aya nu kos kitu berarti geus aya nu boga batur ge datang ka dinya oh geus aya nu boga nyaun jujur jasa baheula mah geus aya tandaan tah tangkal aya manukan di barang dieu geus aya nu boga tah tandana geus didaekeun Masya Allah eta nikmat amat hirup di zaman eta tah
zaman jujur kuari ya Allah, Masya Allah, kari jujur jasa terus tidak benar tidak kakarak borosot tidak kakarak megar tidak deh geus aya bulu jaruman, Masya Allah, kayak kadinya deh geus aya bulu centong berak banget nanti nyawa bulu centong pan. Nah kuari di dalam deh geus hari Swiss tinggal tere dihiberkeun alah set dibagi tasya dua tasya hiji. Ya Allah ya Rabbi eta ngeunaheun jasa beurang aju urusan parab da geus ya neangan parab atuh heuh ge ieu aing neangan parab keisukan aing keisukan itu ngeunaheun jasa eta zaman jujur jasa tidak ada korupsi saat itu. Iya anak muda nu 10 ternyata kahebatan hatena cinta ka Gusti Allah aya ma'rifatullah di jero hatena jadi kolot dirupakeun ku Gusti Allah jadi kolot sanajan kuari ge nu sabenerna mah anak muda di jerona aya ma'rifatan ngan teu dibuktikeun kolot bae ku Gusti Allah kolot eta teh mentek sewaktu-waktu kos aki-aki eta budak sewaktu-waktu mah ngora sewaktu-waktu mah kos budak eta teh jelema lain sambarangan lamun aya jelema kos kitu eta lain jelema sambarangan dua barangan eta sebab naon eta kumaha keur mantengna hate lamun keur manteng ka Gusti Allah kolot kajen ku kumaha ge kajen ting budak belasan tahun kolot lamun keur biasa-biasa kadeureuna ngora lamun kabeneran nyana neuleuh awewe anak muda deui biasa deui bae itu no problem biasa hese aju nyana na bogo atuh urusan bogo mah bukan urusan asmara mansa wali kos itu utama urusan rahasia bogo na ge lain bogo cara ente Masya Allah dadamelan Allah geulis amat tuh muji syukur ka Allah nu jore jeung nu geulis ge sabenerna mah sarua dadamelan Allah ngan eta mah budak dibere kaleuwihan we mudah-mudahan we bogoeun ka aing tuh kan saya pajar bener bae tuh henteu saya pajar bener bae deui kos kitu tah ieu tapi guys kumpul 70 dah saparantos saya 70 Gusti cek Kangjeng Nabi Musa bade kumaha ieu geus lengkap cek Gusti Allah nu 70 teh Musa ajak munajat ka Gunung Tursina bawa ku maneh lantaran eta lain jelema sambarangan sakitu poharana di saat Musa Samiri ngajakan ngaibadahan ka anak sapi tapi tetep nu 70 maka aing bae ibadahna pohara jasa aju sanggeusna diajak munajat maksudna deuk naon diwarah deuk diwarah naku sebab naon cek Kangjeng Nabi Musa lantaran nyana cicing bae saat batur aribadah ka anak sapi lancek maneh Nabi Harun dakwah keras-kerasan nyana padahal mah aya kewenangan untuk sama-sama dakwah tapi nyana tetap baik cicing baik ngan nyelamatkan diri doang maka lu 70 ajak ka Gunung Tursina ku aing diwarah cicing baik teh bahaya Masya Allah Gusti nu mantag 70 teh kumaon gitu pan ayat 12 itu 12 golongan kan umat maneh ayo sagolonganana ieu adalah genep lamun sagolongan genep 12 10 bae kali genep sabaraha 10 kali genep berapa aing nyaho atuh anu babari teh mah kos kitu mah tinggal lu 2 kali genep tuh bener pinter dah nah jadi genep 10 jeung 12 sabaraha 72 Gusti sedangkan Gusti nita teh 70 golongan abdi teh kapan aya 12 sagolongan dicokot genep
ieu kan leuwih dua ieu kumaha Gusti nu dua nu hiji ngaranna Kalib nu hiji de ngaranna Yusa eta mah antep ulah diajak munajat kunaon Gusti aya rahasia ke di tukang masyaallah geus dibejakeun ka Gusti Allah nu mantap kami mah geus pernah zarah ka Kangjeng Nabi Yusa alaihissalam di Yordan panjang kuburanna nanti penerus Kangjeng Nabi Musa tah ieu dongengna tah 12 golongan satu golongan cokot genep memang aya nagengan sakitu ternyata begitu genep lain 70 sedangkan dititahna ku Gusti Allah kan 70 barang dihitung mun sagolongan genep aya 72 usul Kanjeng Nabi Musa nu dua kumahakeun sedangkan ieu kan 72 Gusti nitahna 70 antep nu dua aike diantep kumaha eta mah engke aya rahasia nu maneh moal ka dibere beja waduh cek Kanjeng Nabi Musa pohara setelah kumpul tina genep sagolongan Yusa jeung Ki Kalib mah dinasehatan ku Kanjeng Nabi Musa instruksi ti Gusti Allah Yusa jeung Kalib anjeun mah cicing bae di dieu teu meunang diajak munajat ka Gunung Tursina aduh cek Yusa jeung Kalib nya si mah kami teu bisa diajak munajat ieu instruksi ti Gusti Allah teu bisa tetep pangusulkeun ka Gusti Allah ieu mah geus ulah loba omong sia geus ti Gusti Allah na kitu usul masa sih pan anjeun mah kalimullah bisa langsung bicara jeung Allah pangusulkeun diusulkeun ku Kanjeng Nabi Musa Gusti nu dua ge hayang milu kudu kumaha menanganina Gusti cek Gusti Allah Musa bejakeun jai ujung-ujung nama kapan menang rahmat jeung ridho aing sanajan nyana teu milu munajat ka Gunung Tursina tetep nyana sarua menang karidoan jeung rahmatna sarua jeung nu munajat bejakeun ganjaranna malah leuwih gede tibatan nu milu ka ditu keuna cicing bae teh aya rahasia barang dibejakeun ku Kanjeng Nabi Musa seperti eta mangga atuh ai kos kitu maja ujung-ujungna mah hayang ge rahmat jeung ridho ku Gusti Allah diulahkeun mah jeung aya rahasia anu encan dibejakeun mangga kami mah geus diimah bae ridho geus nu 70 berangkat jeung Kanjeng Nabi Musa alaihissalam masya Allah diabadikeun di Al-Qur'an ieu ayat waqtara Musa qaumahu 70 rajula wallahu a'lamu bimaradi mili Kanjeng Nabi Musa ka kaumna saloba 70 rajulan 70 lalaki eta teh malam yabudul ijla bi amrihi ta'ala ti golongan jelema anu henteu nyembah ka anak sapi dengan perintah Allah geus ditangtukeun ku Gusti Allah waktu-waktuna supaya tepat ketika ku Gusti Allah geus ditangtukeun waktuna awas Musa waktu eta kudu berangkat maneh limikotina nu geus dijanjikeun ku Gusti Allah begitu datang kana waktu nunggu Kanjeng Nabi Musa selama nunggu teh lain satunggu-tungguna instruksi ti Gusti Allah Musa bejakeun kanu 70 puasa sanggeusna puasa ulah batal wudu sanggeus ulah batal wudu make pakaian kudu nu bersih ulah make pakaian nu kotor bejakeun nu 70 puasa terus-terusan salila 40 poe sarua bae nu 70 teh puasa bukanangan korma hiji doang sahur korma hiji percis kos urang bulan Ramadan bae kitu tuh siapa seri henteu berarti kan puasa kos urang mah kos kieu hayang menang Lailatul Qadar di mana horeng
jebukan ge boho kopi aya teh manis aya rujak aya karujak-rujak asem aya naonan atuh Masya Allah ngebreng-breng di dinya deuk biar kapanggih jeung Allah atau mah kapanggih jeung rujak tah 40 poe Musa puasa nurut nu 7 poe jam memang geus boga keyakinan ka Gusti Allah batur nyembah ka pedetnya nama henteu kita puasa mantap jasa bukana cukup korma hiji sahur korma hiji siap wudu ulah batal ketika batal cepat wudu ketika batal cepat wudu selama 40 poin siap ulah make pakaian anu mewah-mewah tur make pakaian anak kudu nu bersih bae ulah kacampuran noda najis jeung sejamana siap nu 40 puasa kabeh wudu teu batal wudu Kanjeng Nabi Musa saat eta kemudian make pakaian sangat sederhana di samping eta bersih pakaianna ulah kapanggih jeung sasaha heula nu 70 tadru ka aing kabeh cara ricing bae tuh nu mantap urang ge deuk kapanggih jeung Allah teh kos kitu ulah kapanggih jeung pamarentah ulah kapanggih jeung jelema ulah kapanggih ulah daharna ulah seubeuh teuing cukup korma lamun urang mah lah ai hiji memeureunanan potongan urang mah moal kuat nya 3 lah langsung masalah 3 kan sok gede kieu korma kuari aya korma Amerika teh tuh poe teh sok poe kieu tah ngadahar 3 ge teh mah buar senep basana teh mah malah mah di hareupeun urang mah 3 di tukangan di jero kamar ngadahar deui 3 deui waduh tempat deuk Allah tah ngaranna ka korma tuh ketika urang dahar hate kumaha nginum hate kumaha masalah dahar jeung nginum masalah tapi hate dia emang wali emang teu dahar emang wali kumaha teu nginum cuman nya nama dahar jeung nginum oh ieu mah bagian awak hate aing mah tetep ka Allah ketika nginum oh ieu mah bagian awak hate aing mah tetep ka Allah ketika sare oh ieu mah bagian awak hate aing mah ka Allah kitu bae terus bagian awak bagian roh atuh lain deui tuh urang mah kan ai bagian dahar roh milu mau menikmati wow ecrak balecrakan moh harajas poho ka Allah keur dahar teh begitu keur salat keluar roh deui tedekeun ka Allah endang nginget-inget dahar ngeunah amat tadinya beuh Masya Allah sambelna buatan mana eta asana Cibiuk moal salah eta kajeun tuh urang mah teu daekeun tah roh teh di ka Allah kan teu daekeun endahan ka dieu deui berarti lain wali ari wali mah ketika dahar hate ka Allah bae sapira teh mah awak doang nu awak mah kege pae nginum lah sapira jeung awak segala rupa jadi teu anti henteu malah dari bandingkeun jeung nu puasana aju ujub jeung anu dahar nginum ka Allah bae atuh bandingan dahar nginum ka Allah daripada puasa ujub aju ngomong kieu budak teu puasa nanaonan cerai rupa puasa bae bah geus moal beres sama kan tah mah puasa kos kitu mah tah mah beuleumeun tah mah ya tuh siap puasa mantak naon ieu aing mah geus ngalaksanakeun puasa Senin Kemis asana geus aya 5 tahun je tuh lawang surga geus maruka jang aing mah oh eta kos kitu awal ka surga tah kos malah mah urang ge lamun kajeleuna puasa emang mamang keur puasa teu lah ya bakeur ieu bae puasanya ai puasa mah tuh ai bersih teu bersih ngabohong puasa kan lah terus teu kudu tah dia teu ganyawan kan teu ganyawan ke batur udahan nyana nyokot maksudnya henteu nyokot doang abeh teu kadele puasa tapi teu didahar henteu dicekel we kitu tah set mun kue teh mun roti teh roti nyekel nyana ge nyekel tapi teu didahar abeh kadeuna ulah kos tu puasa ke pribumi ka jero diwapeu tolol teh jelema eta ria teh kitu itu hayang kanyawan oh berarti keur puasa gorengan henteu udah beres geus puasa 40 poe wudu teu batal
make pakaian sederhana nu bersih cunuk kana waktu ningang kana mangsa limiqatina kana waktu anu geus ditangtukeun ku Gusti Allah atuh faqaraja bihim kaluar Kangjeng Nabi Musa bareng jeung nu 70 menuju Gunung Tursina. Masya Allah karim. Iyalah jelema-jelema pilihan anu ketika batur nyembah ke pedet cenah manteu cuman sayang manehanana teh ieu henteu ilu dakwah batur-batur nyana-nyana jadi aya usim dakwah usim henteu kuduna kan kitu hirupna usim dakwah usim henteu masalah ieu mah cicing bae usim dakwah jana cicing bae. Berangkat jeung Kangjeng Nabi Musa naik ka Gunung Tursina. Ngan cek Kangjeng Nabi Musa di pertengahan cicing heula manehnya kula heula dek ka luhur sorangan instruksi ti Gusti Allah. Mangga naik Kangjeng Nabi Musa ka luhur begitu naik Masya Allah turun cahaya seperti mega di luhur langit hese dicaritakeunana anu lir teu beda jeung mega turun ka handap tetapi dicaritakeunana hese nu mantak hese warnana disebut berem lain disebut koneng lain disebut biru lain disebut hejo lain disebut herang lain disebut hese warna eta teh hese dicarita tercengang kabeh keindahan warna nu turun ti langit kakara Kangjeng Nabi Musa ngawean nyauran yap kadia ayo gerak kade naraek kabeh naraek asup ka jero mega eta mun cara mega cahaya nu luar biasa. Masya Allah karim. Pohara. Di jero eta teh keindahan anu luar biasa. Kabeh sararujud ku nikmat-nikmatna 70-an brak. Dikersakeun ku Gusti Allah teh bisa ngadenge nyana teh mukalamahna Kangjeng Nabi Musa jeung Gusti Allah. Kangjeng Nabi Musa teh mukalamah jeung Gusti Allah aya instruksi kadenge teh kudu 70-an if'al la taf'al kerjakan anu jangan dikerjakan anu pagawean anu pigawean anu ulah dipigawean eta nu 70 ngadengekeun nikmat luar biasa hanya ngadengekeun ge lain ngadengekeun lain ngadengekeun sunan kitu ngaranna bahasa Allah ngadengekeun ge suara Kangjeng Nabi Musa anu kadengekeun mukalamah jeung Gusti Allah sakitu nikmat pohara jasa ngeunah da lain lalagaan nikmat pohara jasa geus lila langsung naik deui ka luhur eta si cahaya megaset kabeh bersyukur kuminah-ngeunah teh ngadenge munajat Kangjeng Nabi Musa. Urang mun ngadenge doa para wali bae kan ngeunah. Urang ngadenge babacaan wali Allah emang teu ngeunah babacaan mah eta-eta kena tapi penyentuh umat hate. Doana para wali padahal mah doana eta-eta kena kok tersentuh hate urang kunaon? Sebab nyanana langsung jeung Gusti Allah. Urang doa nama eta kene babacaan eta kene tapi kok indah amat Quran mun dibaca ku wali Allah urang ngadengekeun ngeunaheun amat kok lain deui sih lain tina suara lain tina makhraj lain tina gaya tetapi aya keindahan tersendiri ngadengekeun wali Allah maca Quran teh lain deui kunaon eta hatena langsung jeung Gusti Allah urang ngadengekeun qori ngeunaheun tetapi datang ka ceuli doa seindah-indahna jeung sangeunah-ngeunahna sabagus-bagusna makharijul hurufna datang ka ceuli doang caritana ke di luar ngeunaheun nya ngaji bagusnya makhraj ngan seukur sakitu tapi ketika wali Allah maca Al-Qur'anul Karim rada lain deui hese nyebutkeunana kok tiis amat hate
ketika ngadenge wali ngadoa kok ngeunaheun amat padahal mah eta kena ieu cacak wali Allah atuh komo Kangjeng Nabi Musa geus teu bisa dibayangkeun nu mantang sahabat babarengan jeung Kangjeng Nabi kabeh jadi wali Allah ashabi kan nujub bi ayyim iqtadaitum ihtadaitum sahabat kaula lir teu beda jeung bintang di langit anu gemerlapan kabeh bercahaya atuh panu dituturkeun ka Kangjeng Nabi anu dikupingkeunana suara Kangjeng Nabi bi ayyihim iqtadaitum ka mana bae anjeun nuturkeun sahabat ihtadaitum bakal meurang pituduh jehe nu mantap urang teh lamun ngadengekeun kiai anu lain kok kana hate jadi lain deui sok dengekeun kiai partai baliklah haridang kunaon teh teu eureun-eureun ngajakan ka Golkar mah seneb aing mah eta sia datang eta si sok dibere duit oh eta sia mah tolol sakalian tolol bae aing jalan seneb beda atuh komo ngupingkeun Kangjeng Nabi Musa ka kuping muka lamajeng Allah lain suara Allah na tapi suara Kangjeng Nabi Musa nu keur munajat ka Gusti Allah indah amat masya Allah kabeh cirambai cai mata lain sedih tapi nikmat bunga nu pohara luar biasa eueuh papadaan indah na pohara nu 70 pohara idinya barang geus eueuh eta cahaya teh tiba-tiba aya gempa anu pohara gempa gunung oyag-oyagan nyana raragagan padahal matas munajat ngadengi suara Kangjeng Nabi Musa nu indah tapi tiba-tiba ieu goncang gempa falamma akhadhathumur rajfatu qala rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala sufa'u minna barang kakenaan ku goncangan gempa bumi anu dahsyat luar biasa nah make jeung digempakeun padahal mah mantas milu munajat aya naon ieu wallahu a'lam bissawab.